bareres. Puguh karak beres. Meni anjir loba seuseuheun nih carape anjir. Geus dahar can? Engka dahar mah langking. Botra mun eta mah heuh. Di asa cara rape ngeunaheun nyalsek kitu tah nongkrong. Iya geunaheun tuh urang mencok leunca heuh. Lamun akhirna wah ieu na leuncana naon nih? Aya lah ayo. Telepon. Huh, ngaganggu wae. Halo. Ah, balik. Ke heula atuh. Huh, cekek salaki kitu mah. Heeh, engke we atuh. Heeh, ke sakedeung deui ge balik. Heeh. Oh pisan injah atuh. Ayo salaki maneh ku kabina-bina teuing teh bangke kaluar sakedeung mun geus diteleponan. Anjir, da ieu mah HP maneh. Berarti dia nu nelpon teh salaki maneh. Anjing itu tadi salaki aing. Heueuh. Goblok atuh aing kudu balik heula ya. Geus atuh aing balik heula. Ayo atuh heula. Heuh tah kade cekek salaki teh, salaki kitu patut.